Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi aya di ieu di bumi na si bocil. Tah ieu jalbina anu eraan wae. Nyungkeun dukunganana ti sadayana ku cara dukung channel dan cek channel ku cara like, share, komen dan subscribe. Atur nuhun ka sadayana, atur nuhun. Lihat keharian si bocil. Anu masih kena lugu teh ya. Teh ieu ya. Kabur. Kabur si bocil kabur. Ya saya Mang Sugiono. Ye galak. Malu tuh, malu-malu. Si bocilna eraan eta cawan. Eraan eta cawan. Ningali eta nu bieu buka keur. Ingat zaman baheula abi ye keur alit kieu sok hareuy we. Komen naon eta? Tuah aya nu kitu. Nying sianan batur. Keseruan nying si bocil ya. Awal tidak gor. Mang Wandi teh. Oh, motor dragna iya motor drag si bocil. Sok dipake narik naon wae ieu teh. Cil. Jagong. Jagong nanti. Osok narik jagong ku bocil. Osok. Osok bisanya. Bisa. Wah. Si Amang nakir nah, ya teh. Jadi kan dia tuh belanja. Kabur. Nah, dikerikan lah itu. Kadi yang ngaliak itu. Nah. Kedi pangomean kan cil ya ku Amang. Nanti kerikan tuh dila lebar. Meherang. Meherang. Dak jumping mah. Ya saya si Sugiono itu mah. Tayo sosok nasi bocil. Seharian anana sok di dia oe di mana we sok di mana we cil oi mang ade oi karek datang ya uana ya pasti mana mang dek ya jauh-jauh tuh yang di situ aja dipuh tas ngalah naon kabung. Oh. Harek balik weh kieu nya. Geus bersih at. Gajok lagi meni gaya kieu ieu teh euy. Majuta jok nangge. Wah, oh, majuta. Majuta jok nanggua teh. Benar cil 5 juta cil. Tuh.